panik. Tuh. Woi, piraku topi koski. Woi, piraku topi koski itu beli 45 juta. Mendingan topi aing beli pasar harian dong 35 juta aja, bari melina aja. Oh, 35. Woi, piraku topi koski itu beli 45 juta. Mendingan topi aing beli 35 ribu pasar harian dong, bari nawar lagi bari jeng kurang-kerang. Woi, piraku topi koski itu harganya 45 juta. Mending topi aing 35 ribu pasar harian dong, bari beli lagi kurang-kerang. Woi, berapa topi koski itu bilang 45 juta, menen kop topi aing. Kopi. Ayo Winda, di kebon mana si Febri, nu karak balang. Mantu. Ayo Winda, mana si Febri. Ayo Winda, di kebon mana si Febri, nu karak balik di balanda teh ya. Pan dikuari mah ayah kebon ditanya. Boga. Bang. Ayo Winda, di kebon mana si Febri anu karak balik di balanda teh ya? Pan kuari mah aya kebon. Ih, boga. Ayo Winda, di kebon mana si Febri anu karak balik di balanda teh ya? Pan aya kebon cabe di tanjakan. Boga. Ayo Winda, itu di kebon mana si Febri pan karak balik di balanda aya kebon cabean. Ih, nah kebon cabean. Ayo Winda, di itu tuh di kebon. Ayo Winda, itu di kebon. Ayo Winda, pan mana si Febri boga kebon cabe. Jakarak balik ti balanda. Lambat. Bating tahara yang ting aing mere, aing mah hayang ge mere nyaho. Eh, one, two. Kehulah. Tuh. Bating, teh hayang teh aing mere, aing mah hayang ge mere. Aing mandek ge. He, Nopi, saya can pernah utah baralaknya. Aing ge mun boga duit mah teu pusing. Tuh. He, Nopi, can ngarasan utah baralaknya. Tuan. He, Nopi, mantu. He, Nopi. Tuh, utah baralak mah. Apa? Hompi, cabe-cabean mah teu kudu di pasar. Hmm? Di pinggir jalan ge pabalatak. Apa mah? Karek. Aruhan Pi, cabe-cabean itu. Salah jinga enggak pakai. Hompi, cabe-cabean mah tukudu di pasar, di pinggir jalan ge pabalat. Hompi, cabe-cabean mah tuh. Tekudu aya di pasar. Hompi, karuhan di pasar mah cabe ngabuadeg. Ih. Hompi, cabe-cabean mah tukudu di pasar, di jalan ge ambalayah pabalat. Pinggir, pinggir. Hompi. Geslah aing daripada ngabace eh bae, mendingan aing nong sawah jeung kebon aing. Berangkat. Di balanda mah aing lamun dahar ge spageti, kunaon aing bali tambur dahar mie jadi kejoan. Iwan. Di balanda mah aing dahar na ge spageti, kunaon aing aye ka lembur dahar mie jadi kejoan. Meh mangsek deui. Padahal mah aing lamun di balanda mah dahar nawal poe ge jeung roti beuleum be. Kunaon aing cicing di lembur mah nya? Dahar jeung keju akel diperlukan usam ya aing nganyoh-nyoh. Padahal mah aing lamun di balanda mah dahar nawal poe ge jeung roti beuleum bae. Kunaon aing aye di lembur nya? Dahar jeung keju akel jeung usam diperlukan. Di balanda mah aing mun dahar ge spageti, kunaon aing bari kalembur dahar mie jadi kejoan. Deui. Di balanda mah aing dahar nage spageti. Deui. Di balanda mah cai kiruh. Ulang apal. Di balanda mah aya cai kiruh urut kokobok. Aya di dieu mah aya sayur kiruh beak di uyuk beak katanya. Oh, kamera ini. Cing di lembur mah aing tah. Ya Allah, sugan be sinopik. Ah aing mere solusi. Oke lagi. Pi, aing mah riot salaki aing mamarahan bae sebab pasakan aing tarariis. Wi, ih, pantu. Pi, aing mah eh, wam tuh. Hai, pelampung.
kampung pantai dengekeun heula ge. Salaki aing eta mamarahan lain pasakan aing kurang asin, tapi lamun nyabel kurang lada. Hoi, pelampung pantai dengekeun heula ge. Pasakan aing eta ih, salaki aingnya. Sambel. Lamun non? Ih, kurang sambel aing kurang lada. Hoi, pelampung pantai dengekeun heula jing. Pasakan aing eta lain kurang uyah, kurang lada. Winda, si ayah non si kobel-kobel baik karena aing. Winda, si ayah. Iya. Winda, si ayah. Karuan cabe di pasar ngoli dog. Bugu marah mahal. Karuan di pasar malobat. Cabe loba. Cabe loba gitu. Beting, tayang-ting aing nek mere, aing mah aing nek mere nyaho. Winda, hirup mah ujing sulit, jing. Sia yang cabe. Winda, menurut aing yenya, tena naon cabe mahal ge, yang penting mah aya duitna be. Aing lebih tersenang dilaporkeun sia koy. Aing lebih tersenang dilaporkeun sia koy. Di want to. Aing mah jelema tersenang. Ih, aing ge. Hai ge urang kepalseng. Nekas yang ajak aing. Urang seleng lapar. Hai ge jing, can angges omongan age. Can angges dialogna ge. Nut namalah ula loyo so kalian di kamerana. Hai ke orang ke polsek. Nek nasi yang ajak aing ke polsek. Hai ke orang ke polsek. Nek nasi yang ajak aing ke polsek. Orang sireng teu. Ih. Hai ke orang ke polsek. Nek nang ajak aing ke polsek. Orang sireng lapar. Sama orang teh heula. Hai ke orang ke polsek. Nek nasi yang ajak aing ke polsek. Orang sireng lapar. Udah kan? Terus. Hai ke orang ke polsek. Nek nasi yang ajak aing ke polsek. Orang sering lapar. Sana ngerem tiha. Tuh lambat. Buktina tepi orang sarua. Hei buktina tepi orang sarua. Hei siya dilaporkan siya koi neng karte babakan. Sasi RT na di babakan. Hayo siya neng dilaporkan. Hei kok kong laporkan karte babakan. Sasi RT na di babakan. Hayo siya neng dilaporkan siya. Ih, itu ngomong gitu doang. Hei, kok kurang laporkan ke RT babakan? Sasi RT na di babakan. Hayulah, orang laporkan. Eh, salah. Iya kok. Natural. Masih. Kan ce... Iya, gitu doang padahal mau ikutnya. Oh, aku masih ngalayete ya. Winda perhatikan. Winda seperti ini, Ndut. Eh, kira ngomong, Winda. Dong, Ndut tadi. Tonton tadi. Ayo siapa yang minta? Ayo siapa yang dilaporkan? Gue yang ngerti babakan. Saya si RT na di babakan. Ayo siapa yang kau yang dilaporkan? Saya ke RT babakan. Saya si RT na di babakan. Ayo siapa yang laporkan siap? Gitu kok. Saya slow natural. Salah. Sen. Berapa sih lu turkan orang? 1, 2, 3 Ih, jantung, Jing 1, 2, 3 Iga, Jing, itu 1 Action Tuh kan, salahan Udah, stop, yuk One. Action. Kok doang nak budak diburi nuturkan orang. Oh, nak lah sih tak budak nuturkan orang baik. 1, 2, 3 Ih. Action. Kira aku sih nuturkan orang. 1, 2, 3 Jangan itu, Jing. Ih, acuh. Masih ini. Hewan. Hei, jadi dari mana? Oh, iya. Iya. Ini kan kalian kok nuturkeun. 1 2 3. Ih, henteu jing. 1 2 3. Heeh. Juga banyak apa satu kan. Kok nuturkeun keneh. 3 kali ngeneh. Heeh, gitu. Bareng nengok satu. Udah, 1. Nutur. Sama dulah, ya kami mamaan. Tuh. Semua dona kami majak.
Sebodohnya ya orang mah duaan. Kami Sarmi, aing Eti, Witi. Sebodohlah ya kami mah duaan. Tuh kan. Sebodohlah kami mah ja Sarmi. Sebodohlah orang mah. Atuh dua kompak duaan. Sebodohnya orang mahnya gitu. Sebodohnya orang mahnya gitu. Jaing mah Sarmi, Witi, Eti. Heeh. Sia-sialah aing heula bae. Kabehan duaan mah. Henteu pala bae Sarmi jeung Witi. Kabehan. Pertama. Empat. Kabehan duaan bareng. Sabodolah nyata. Sabodolah. Ya, ya kami mah. Sarmi. Wan. Hai Dutut, itu budak saksi duaan berus seni. Oh iya. Hai neng si anak saksi. Ambilan di rumah mana si aku ing. Dutut, itu budak duaan kunan si berus seni. Hai neng si anak saksi. Ambilan si anak saksi. Alah. Ngomong kok iko kok iko salahan bae cenah geran ci. Pim pim pi. Pi. Urang dilaporkeun ka RT babakan. Mau mau. Pi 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 pi. Urang dilaporkeun ka. Pi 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 nagi kurang seru sih. Oning sia duaan nya anak maling cabe aing sakongkol sia duaan. Salah. Oneng, sakongkol sia duaan anak maling cabe aing. Oneng sia duaan sakongkolnya anak maling cabe aing dilaporkeun sia koing ka RT babakan. Yah, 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 aing bisa bae yah. Ieu saha di jelema pekeng narembel bae. Tadi 1 2 3. Mana? Ih. Waduh, bahaya. Si Winda kapergok tiangkeun lah. Waduh, bahaya. Si Winda kapergok. Tiangkeun lah. Oh, tiangkeun aja. Mana tadi poang. Entu. Karuhan aing di pasar mah, aya di material mah eta nu ngaranna loba paku. Karuhan aing di pasar mah. Kana ka mana, cing? Ih, Bu, cabe-cabe doang gitu loba di pasar. Atuh eta neng, buku salah sia maling cabe. Aduh, bahaya. Si Winda kepergok tiangkeun lah. Sir kotok. Aduh, bahaya. Si Winda kepergok. Tiangkeun lah. Pan aya nu boga keur tadi. Wari. Tadi, tadi ngeuh keur tadi mah. Bu, pan. Hai, Bu. Hai, Bu, aya nu boga lagi pan kuari. Keur tadi mah eueuh, wantu. Hai, Bu. Pan aya nu boga lagi kuari. Tadi mau, piraku aing kudu menta ka tiang tower. Aya nu boga lagi kuari. Tadi papan eueuh. Aya nu boga lagi kuari, pan tadi mah eueuh. Piraku aing kudu menta ka tiang tower. Heeh, kitu. Masih kebol paskeun, teh kebo. Aya. Kita lagi syuting, guys. Ada Pak Dedi juga. Maaf, bukan ya, saya mah iseng. Ini. Serius dong. Babinsa ya? Ya, siap. Ya. Babinsa desa Jabilan. Ya, kita lagi syuting, guys, di kebon. Nih, kita lagi ada di desa Babakan. Tuh sama yang cantik-cantik. Halo dong, halo. Loh, si Ompong. Si Ompong syuting dong, itu ada monyetnya lagi ke sana gitu. Wan. Ngestok sia keng ilu jeung aing ka Belanda deui nya. Olah Dut ari kitu mah hanya ha hayu ka Belanda. Woi woi woi, hai saha itu jalma teh bedol si sarung kuyan. Ek. Hai Dut sakit teh sawah loba gede. Hai Dut, ieu sakit sawah sakitu legana saha nu ngagawean, teraku sia nu ngagawean. Entah lah kok aing mah sok disambut-sambutkeun bae ka batur. Oh, berarti hasilan dong nya ngeunahan sia marang dagian Dut penghasilan. Indut kita sawah sakitu legana saha nu ngagawean pendut rangda meureun ge. Salah. Action. Geus kok siang ilu ka jeung aing ka Belanda deui nya. Hola kok. Ih hola kok anjing kok. Indut kitu sawah sakitu legana pirakun dut nu ngagawean. Lain lah kok aing masuk disambut-sambutkeun bae ka batur. Oh, pantesan dut marangda ge pinter nya usahana nya.
Olah mau lebih aing datang ke negeri Belanda atau pinter jadi bicara mau kudu pinter kok. Oh gitunya, olah bagus dari pinter mah. Atau olah kudu gitu jadi bicara mau kudu kreatif. Belang andalkan salaki. Oh nya, atau hongus lah lanjutkan be burung hari kita mandut. Aik. Oh indut salah sakit tul karena saya tanu ngagawin perakus sih buat ngagawean. Lain lah kok. Salah. Action. Ini bagus. Wah, berarti kita besti. Halo, besti. Wow, tah yang aing mah aing boga besti dong cang carang kebon. What? Ke, aku dulu, topi kamu sama topi aku kok sarua? Hei, gerang ke polsek. Naon ngajak aing ke polsek? Orang sering lapor sana ngurem ti heula. Geus aing mah teu seneng pokona. Ih, dasar jelema teu boga polo, di mana ge leumpang mah make suku. Winda, piraku malaikat. Melani. Hei, Winda, piraku ayah malaikat ditahan maling. Woi, Indut, dia pikir bang aing baralak, mandrek-rek baik. Woi, Indut, dia pikir bang aing baralak. Ya. Action. Winda. Pansi itu boga cabe di imah, jaker mahal. Gus maling be di dia di kebon endut. Nuhun nyapi, gus nuduhkan Winda maling cabe di kebon iya. Saya mau malaikat aing. Action. Winda, pansi itu boga cabe di imah, jaker cabe kermahal. Gus maling be di dia. Di kebon endut. Oh, nuhun nyapi. Terus nuduhkan Winda maling. Oh. Itu sia malaikat aing. Sun janjing. Tuh. Hai, ikuk. Siap pikir aing di Belanda montes kuling ngajual martabak tutung. Hai. Pikirku si ekok, emangna aing ke Belanda hasil ngajual martabak tutung? Salah. Hoi, jaga bacot sia. Aing mau beli kebon, ya hasil keringat sendiri. Lain menang tiba Belanda. Mending aing sobeken daripada sia sogenji. Woi. Biar tampang gua seram, gua gak pernah maling. Tapi ngerampok sih. Woi. Biar tampang gua kayak maling. Salah. Woi. Biar tampang gua kayak maling, tapi gua gak pernah maling. Woi, biar tampang gua kayak maling, tapi gua anggap maling dong, tapi kayak begal. Bener gak sih? Woi, pelaku di Belanda MS Star.